Saacan nonton videona ulah hilap di subrek. Lonceng aktifkan meh aya notifikasi ti emak. Di like-like, disarekeun jeung di komen. Hatur nuhun. Duh, si emaknya. Naon teh Jumanta? Kuat gaweuhna naon? Aya tumis, tumis hideung. Ya si emak teu masak gitu. Gaweuhna naon di ya Allah. Mak, Naon Jumanta ngan kukulutus wae atuh hirup teh. Nu teu masak ari ieu. Rek naon nu dipasak, ayo pasakeun mah. Eueuh beas di. Tanya bapak si lain, meuli beas henteu? Pak. Eueuh teu ngajawab. Sare meureun. Pak. Pak. Kemana aki-aki teh? Keur main ML kitu Mobile Legend. Ini eueuh naon ya? Aduh. Hayang dahar. Yuk, urang hayang farming. Jiga raket siklin. Ampun nu skin epic. Kieu. Jumanta, Oi, hop kok rek dahar mah. Eueuh naon ah? Dahar naon? Eta tumis aya. Ujung hideung di katel teh pikaseubeuleun. Tara dikumbah kitu nih teh. Atuh mah pangmasakeun malah Para runten teuing. Hayang dahar atuh. Nu ku kasep. Jiga gelinding si baksia. Manggih topi, jiga topi si Yusin sun. Kudu ngebap lah make ieu. Mana nih di mana bab ungguna? Terus dicokot gitu ku batur. Aya nu oren euy. Aduh. Nu buat nog di. Mana gue heula maneh. Tek lor. Kurang ngetek lor. Liur euy. Indit nih, beuteung lapar. Ini teh perhatian anak ka budak teh. Kasebeleun. Sia, nu kasebeleun mah. Kadang-kadang ngan ukur dahar, modal ulin. Makan. Jiga naon sih itu? Lampu ajaib. Mau cai panas-panas acan di. Nah, heuh, teh. Beuk mandi buru mah ih, buru urang luar. Urang Naon luar. eta ngan bongbrang wae eta didenge-denge teh. Bejan hayang nyatu dahar. Dahar heueuh. Dahar. Dahar mah kali dahar, tah ieu teh tumis tah. Teu tumis hideung wungkul embung. Teu beuki? Teu beuki. Tah, bapa maneh unggal poe mawaan tatal, hakan tatal tah ka dinya. Tuh ieu kulubeula ngarahipu. Mending ngajengkelkeun. Bisa teu ngulub nu kieu, Pak? Ari si Uma jigalor bisa datang-datang ke dieu tewas ya. Terus mau Mabok sebenarnya budak teh meureun. Teu mabok. Aya eta rek ka mana eta geus kieu kitu wae? Dek ulin. Oh, udah pagadagan ulin we. Kan ieu dek mabar. Dahar, modol, ulin. Naon deui atuh mah ari Jumanta tuh. Pagaweana kitu kan. Heuh, eueuh nanaon gegeleneng aya tumis ge moal. Geus sok atuh mah tempo tumis hideung jadi urang ge hideung. Sok ngomong Teu sekali bodas. deui. Tumis hideung. Ngomong sekali deui. Tumis hideung eta. Si Mama jigalor. Punten. Tuh, Mak, itu saha? Kiridit, Mak. Tuh heula ka ditu itu saha? Ah. Oh, geula Mang. Lah, Mohon di atasannya. Mai teh kredit. Kredit. Heeh. Nganjuk naon aing nya? Teuing sampurkeun sorangan. Aduh. Bejakeun kredit. Naon? Ieu seukeut gitu, Cik. Oh, heeh. Eta seukeut gitu. Lieur. Ah. Tah Mang, ieu seukeut peso Mang. Alah, jual kan peso ieu teh. Eh si mana ka mana? Di kamari teu. Iya. Mak, bade ge bayar moal ayeuna. Tata boga ge. Ede. Wah. Ya atuh kumaha ieu asungan peso tadi teh ku sorangan. Bangkrut teh meureun mah abdi teh. Nya teh atuh mah itu ya mah abdi bade uih heula we nya. Tatal we bikeun. Nya. Assalamualaikum. Teu kapok-kapok si lain kamari geus rek dibanyur ku aing teh. Ayeuna geus kurunyung deui kurunyung cenah moal sakali-kali deui. Ah, meni sia teh musingkeun deui. Ah, kok urang nikah urang deui. Sia. Ah. Da halus sama si teh eueuh ti imah teh Juan teh kembali. Kan deuk main. Kita capek nunggu. Atuh udah lapar mah atuh ieu teh can ngabab ieu urang. Ieu. Menta ka si Balmon, hayang dahar mah. Akan emak Balmon. Balmon lor mak. Mah ini telang dek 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 mabar jeung babaturan. Anjing teuing berarti rek init mah anjing belang anjing hideung. Anjing borok lalakina. Tuh urang ini teh teu melang teu nineung can kalebok rejekina sia. Naon atuh. Urang ini telah mak. Nya jig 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 ka sabrang ka Palembang. Jig. Tong balik deui sia. Awas. Balik deui rasakeun. Poho mak. Naon deui wae eta teh.